barokah manfaat ilmunya, tapi sumber makmur rizkinya, utami sing kita mulia anak amin ya Allah rabbal alamin. Barikas faiz terus ada ila betul lamu dibayun sami wasbiri dada alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Dinadakan ayat bisa orang saraya biasa hadir dinadakan al-qur'an kewajiban Allah sareng Rasulullah mengumpulkan talabul ilmi mudah-mudahan hadirna orang saraya senantiasa ngajarkan ke wasilah ini panghampuran ya Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam menjadi rujukan dan junjungan alam wasana kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata keluarga para sahabat tabi'in kata kemudian bulan saraya anu sami pada dan syafaatna mudah-mudahan mungkin di yaumil kiamat saraya senantiasa kenging pertolongan anu saageng-agengna amin ya Allah ya rabbal alamin. Ngutip kalam al-alim al-alamat Sayyidudin dina firna wahud nabiyya tasum'ati muqaddahu wa dhalla bihi kama yurabika ma'sa wahud nabiyya kedah mika cinta anjing bentuk cinta ada tapi bentuk to'at nurut bukan hanya sebatas pengakuan lisan tapi cinta nanti dikemas menurut to'at. Wahud nabiyaka kudu to'at anjeun cinta anjeun ka nabi anjeun suma'atun qadruhu tuluy kudu ngagungkeun anjeun kana kadarna kana qadro teh adalah kadar karena kadarna urang jeung kadarna kanjeng Rasul beda lamun emas urang mah emas nomor sabaraha kanjeng Rasul mah kadarna kadar emas anu murni kudu ngagungkeun lantaran kanjeng Rasul mah mulyana teh mulia dizakiyahna ari urang mah mulia bentuk taatna lamun teu taat ka Allah teu taat ka Rasulullah teu aya kamuliaan gitu. Urang mah hanya tulang jeung daging dibungkus ku kulit lamun teu nurut ka numugana hina tapi kanjeng Rasul mah mulia geus dizakiyahna diagungkeun lagi ku Allah. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'ala nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah bersolawat kepada Nabi dan Rasul. Allah bersolawat solawat didinya teh makarin rahmat beureun ka kanjeng Rasul. Bari maraksa beureun ka kanjeng Rasul. Wa malaikatu malaikat seluruh malaikat Allah senantiasa selalu maca sholawat ka kanjeng Rasul. Tuluy timbul pangeling ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu. Ketika orang mukmin ngaku iman ka Allah, iman ka Rasulullah, kali-kali cara maca sholawat ka kanjeng Rasul berarti benurutan Allah, benurut ka malaikat Allah. Sementara Allah sendiri bersolawat ka kanjeng Rasul, malaikat bersolawat ka kanjeng Rasul, ari urang anu umatna cara bersolawat ka kanjeng Rasul. Maka solawat seolah-olah nurutan malaikat. Maka solawat seolah-olah nurut ka Allah lantaran innallaha wa malaikatahu yusholluna. Innallaha wa malaikatahu Allah jeung malaikatna maca sholawat ka kanjeng Rasul. Karena katanya ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Dan hakikat cinta ka Allah teh adalah cinta ka kanjeng Nabi. Desah cinta ka Allah lamun teu cinta ka kanjeng Nabi. Ai ciri cinta ka Nabi kumaha? Ciri cinta ka Nabi teh adalah cinta ka para alim ulama. Ciri cinta ka Nabi teh adalah ciri cinta ka Nabi teh cinta ka alim ulama, hubbul ulama wal azkiyah. Cinta ka para ulama, cinta ka jalma-jalma ahli takwa. Eta ciri cinta ka kanjeng Nabi.
lamun ngaku cinta ka Allah, cinta ka Rasulullah, tapi teu cinta ka ulama, berarti bahwa kalibun pengakuan termasuk pengakuan anu bohong. Ditanya cinta ka Rasulullah, itu cinta jasa. Ya Ustaz, saya ewa ini Ustaz. Ustaz sok suci. Dan Allah haram, dia haram, itu haram sok suci Pak Ustaz. Emangnya ada surga milik manehna? Ustaz mah tugas aja. Lain ngaku-ngaku surga milik manehna. Lain ngaku-ngaku bukan juru kunci neraka. Anu maksiat masukkeun ku satana neraka. Nu ibadah masukkeun ka surga ku lain itu lain. Ngajak-ngajak nyampaikan kalamullah, nyampaikan kalam Rasulullah. Nu maksiat diancam kurangna anu taat disuguhan surga eta teh mewakili penyampaian Allah, kemudian diwakil ku Rasulullah, diwakilkeun ka para alim ulama lantaran al ulama warasatul anbiya, pewaris para nabi. Moal nyampe kalam Allah, moal nyampe kalam Rasulullah tanpa disampaikan ku para alim ulama. Tong hewa ka ulama, tong hewa ka ustaz. Itu coba ustaznya tong gibah teh neraka kan sok sucitan dia. Tong judi teh neraka. Orang judi siksana luar biasa neraka lah. Kejadian ka ustaz sok suci, aku teh itu lain. Tong maling, ai maling teh neraka. Itu ustaz ya. Nah, Ustaz, emangnya pernah ke neraka? Kumaha ieu maksudna? Gitu. Sadorakana urang, sabadung badungna urang, tapi ketika meunang pangelingeun ti Ustaz kudu hatur nuhun sanajan can mampu ngamalkeun. Nuhun kan geus dielingan, ngeun awak pageuh keneh ieu kana ngaji. Kitu we kada ulah kudu hewa. Sebab hewa ka Ustaz sarojeng hewa ka Rasulullah. Hewa ka Rasulullah sarojeng hewa ka Allah Subhanahu wa taala. Lantaran kaitan itu ciri cinta ka Allah, cinta ka Rasulullah. Ciri cinta ka Rasulullah adalah cinta ka alim ulama. Sabalikna, lamun hewa ka ulama berarti hewa ka Rasulullah, hewa ka Rasulullah sarojeng hewa ka Allah. Orang hewa ka Allah dan cinta ka Allah itu namanya panuntunan. Gitu. Kedua, di samping kurang kudu cinta ka Rasulullah wa azim qadrahu, kudu ngagungkeun kana pangkat darajatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara ngagungkeun kumaha? Nyeueurkeun ngaos shalawat ka Kanjeng Rasulullah. Jeung berusaha sekuat tenaga ngamalkeun sunah-sunah Rasulullah. Gitu. Maka kecintaan anak jeung ngamuliakeun anak kudu leuwih ka Rasulullah ketimbang ngamuliakeun dirina jeung cinta ka dirina. Andai kan urang rek make seseunitan, make seseunitan lain tujuan rek ginjing nyeritan awak lain. Tapi tujuan anak ittiba kana sunnah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun tema urang make baju putih-putih gak ngomong. Make baju bagus, make baju bagus. Lain tujuan ngagindingan awak, tapi tujuan anak ittiba ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun tema urang nyukur kumis, lain tujuan hayang ganteng lain. Tapi tujuan anak ittiba karena sunnah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah orang yang cinta membandingkan Rasulullah kecintanya ketimbang cinta pribadinya. Urang bandingkeun lamun urang yang berdaya goreng apa teh geus service di situ lah segala pantes bae teu mikir kana ittiba ka Kanjeng Rasulullah. Lamun teh mengikat gigi lain tujuan pribadi lain. Tapi tujuan ittiba ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah cinta melebihi cinta ka dirina gitu.
cinta ka Kangjeng Rasul teh melebihi na dirina, artina lain penting ke dirina tapi penting ke ittiba ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lain semacam itu beraturan dalam daya itu skor yang lebih lain supaya kalian ada kerja neraka terbawa kerja baik. Kemudian bagian dan kumpulan dan mengajar keterangan lo bersikap tiga itu konek banget goreng yang awak lakukan. Tak lain penting awak, tapi penting ittiba ka Kangjeng Rasul. Sehingga apapun anu digawe kuret yang dilaksanakan oleh kita mendapat pahala ittiba sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meski kalau meningkat kita tujuan adalah itu ittiba Kangjeng Rasul. Potong kuku baik semata-mata kayak gagah diri tapi semata-mata mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apapun anu digawe kurang, apapun anu dilaksanakan kurang, kembalikan kana perintah Allah jeung Rasul supaya pagaweanna benar pahala. Engkana awak ginding lantaran ilu sunnah. Ikut sunnah badan ikut keren. Lain udah keren, tapi mudah ilu sunnah tapi ilu keren. Ilu rapi. Semata-mata ittiba ka Kangjeng Rasul, ikut Rasul, tapi badan ilu bersih. Ittiba Rasul, badan ilu wangi. Lain semata-mata mudah hayang wangi awakna, tapi mudah sunnah Rasul, Rasulna mantap, pakai wangi-wangian benar pahala. Cukur kumisna benar pahala, gosok gigina benar pahala, potong kukuna benar pahala, pakai baju gindingna bagusna benar pahala lantaran cinta ka Rasul lebih utama ketimbang mencintai diri. Nah, balikkan kurang. Sementara ayeuna pun ngacak tongkat teh mentingkeun diri Bang. Itu mah kesulitan dengan politik Bang, ada itu di kondangan. Lantaran kalau satu pantas berarti mentingkeun diri. Nah, paham? Ulah ego. Karena teh ego kan ka ayeuna. Lu penting ego pantas. Mungkin tidak bernilai pahala, tidak bernilai ibadah. Kemudian ayat amalan dunia diniatan amal akhirat jadi amal akhirat. Tapi lamun amal dunia sama sekali jadi niatan amal akhirat, semata-mata hanya jadi pagawean dunia itu dengan pahala di akhirat. Meletak dengan bimbingan awak, agaran awak, tapi semata-mata mentingkeun diri sorangan itu berpahala. Gitu. Kemudian wa qalla bidini kama yara bi maksam. Anu nomor katilu dina ieu bet anu dicarioskeun ku seorang ulama anu sahab ilmuna luar biasa pautan. Di samping urang kudu cinta ka Rasul, kudu ngagungkeun kana derajat ka Rasul, anu katiluna kudu wa qalla bidini kudu pelit, kudu korek karena agama. Agama teh tong ditukar-tukar. Tong ditukarkeun agama bukan. Ingat, agama marentahkeun bageur, tapi kudu korek karena agama tong didikeun ka guru. Agama marentahkeun barahan, tapi tong barahan karena agama. Paham maksudnya? Agama nama tong ditukarkeun ngeun agama ditah barahan ka urang, ngeun agama mah ulah dibarahankeun, kudu dikorekkeun agama mah keukeuhan ku urang. Ulah sampai nukerkeun keimanan, ulah sampai nukerkeun kayakinan. Gitu. Ini parentah lantaran termasuk cabang iman, kudu korek karena agama. Kudu korek karena agama. Ulah sampai ditukarkeun karena urusan duniawi. Ngeun lamun geus boga dunya kudu simbarahan, ngeun agama mah ulah ditukarkeun karena dunia.
Di zaman baheula, zaman balangsa, zaman peperangan, itu kacaritakeun di zaman baheula. Umar ibn Abdul Aziz dina waktu beliau jadi Khalifah Umar bin Abdul Aziz, maka pada saat harita ada perintah untuk ngirim delegasi perang ka Romawi. Begitu pasukan Islam dikirim ke Romawi, ternyata pada saat harita aya kekalahan di pihak Muslim, di pihak Islam. Kemudian 20 pasukan Islam anu dikirim ku Umar bin Abdul Aziz diboyong, tertangkap, dipenjara, diboyong ku pasukan Romawi. Kemudian anu ditangkap di penjara ya, dicopot gigi, diambil itu. Cek Kaisar Romawi ditah ka prajurit, ditah ka ajudan, mun balikan patih, ditah ka ajudan. Ambil satu, dikeluarkan dina sel. Terus itu ditanya, siap naik ke memeluk agama kami, keluar tidak agama sini. Lamun naik saya bakal jadi bupati, lamun naik saya bakal jadi camat, gitu. Menguasai program bakal jadi bupati Bogor, menguasai daerah Bogor. Anjir di daerah kerajaan dirinya, mulai dari kantor, fasilitas kantor, izin kerajaan, fasilitas kerajaan, dayana aya, prajuritna aya, kebutuhan anjir bakal dipenuhi segala sesuatu. Naon dia kebutuhan anjir bakal dipenuhi asal anjir daek pindah agama, asal daek pindah agama. Kumaha cek ini dijawabkan, la ubiyu, tidak akan pernah kujual, gitu. La ubiyu dini di dunia, tidak akan pernah aku jual agamaku, keimananku, keyakinanku di dunia itu kan dengan dunia. Sanajan dijadikan raja, sanajan dijadikan bupati, gajinya luar biasa gede, bahkan mahkota kerajaan bakal gere, tapi lebih berharga keimanan ketimbang urusan dunia ini. Tersatu, moal aja, kaisar moal walaupun dijual untuk dengan agama pula karena dunia. Cuma keputusan ditarik ke jalma, dibawa ke lapangan, ditebas lehernya sehingga berpisah kepala dengan tubuh. Jebret, mempertahankan agama bagaimana rela sampai mau, sampai papisah sirahna jeung badana. Ku pedang ditebas, ditebas. Kemudian eta sirahna prajurit Islam muter di lapangan, di alun-alun, bari macakeun ayat. Padahal geus pisah dina diri, geus pisah dina raga, geus pisah dina raga. Kemudian muter, nah dia anu disejarakeun, awal mulana sejarah awal main ulah. Dibawa ke alun-alun, ditebas, muter sirahna, bari macakeun ayat, ya ayyuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Padahal geus kisah tidak ada kata sirah, tapi masih ucapkan ayat Al-Qur'an. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, wahai diri orang yang penuh dengan ketenangan. Setelah itu, irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah, kembalilah kalian kepada Rabbmu, ka pangeran anjeun, kembalilah ka anjeun ka Allah. Radiyatan mardiyah, balik ka aya diri Tuhan Allah. Radiyatan mardiyah, nyari ridho, nyari ridhoan Allah. Pasrah sukrah ka Allah, ridho ka Allah sesuai dengan keputusan Allah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, masuklah kalian pada golongan hamba-hambaku, wadkhuli jannati, dan masuklah kalian pada surga-surga Allah. Artinya jelema anu mempertahankan agamana, anu korekkan agamana, jaminanna adalah surga.
Geus kitu dicopot deui nu hiji teu beunang nyopot deui hiji kaluar teu beunang. Saya ditanya deh, sia nu kasungkan agama kami kaluar teu beunang apa aja? Apa sih ada kelutan manusia mempertahankan agama siapa itu? Jawabnya kumaha nu kadua? Cep nu kadua la ubiu di dunia satu. Aku tidak akan pernah menjual keyakinan, keimanan, agama itu karena dunia. Meskipun engkau mampu memisahkan kepalaku dari ragaku, tapi engkau tidak akan pernah mampu memisahkan keimanan dari keyakinan. Cek bukan dua. Siapa raja bisa sih motongkeun sirahna, nebas ku pedang, tapi tidak bisa motongkeun keimanan, tidak bisa menggatkeun keimanan. Maragatkeun nyawa mungkin bisa, tapi maragatkeun keimanan anjeun teu bisa. Maka keimanan pula dipertahankan walau tuker kana tawaran anjeun raja. Sarua nasib dan ditebas deui pedang, muter deui sirahna, bari bacakeun ayat kene. Bukan juga. Ieu keur nyancakeun korek karena agama. Tak ilmu korek karena agama. Gitu. Masya Allah. Nah, ayat itu dibacakan. Fahuwa fi 'ishatir radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah. Itu dibaca. Padahal geus papisah di neraka. Eta sirah geus papisah masih kene tasih ucapkeun ayo. Fahuwa fi 'ishatir radiyah. Maka jalma anu mempertahankeun agamana sampai ka maotna fi 'ishatir radiyah bakal aya dina kahirupan setelah kehidupan dunia, bakal aya dina kehidupan anu diriduan ku Allah. Fi 'ishatir radiyah bakal aya dina kehidupan anu diriduan ku Allah. Fi jannatin 'aliyah. Mana kehidupan anu diriduan ku Allah teh? Fi jannatin 'aliyah, kayane dina surga anu paling luhur. Qutufuha daniyah. Surga teh buah-buahanna daniyah, darakeun. Pengertian betul teh buah di surga mah naon bae nu pake kahayang kurang, harita hayang, harita datang. Harita hayang, harita datang. Hayang jeruk mandarin. Terus letak bae anu jeruk mandarin contoh. Padahal teu aya nanaon kalimatan jeruk mandarin di kalimatan surga ieu mah contoh. Hayang jeruk mandarin harita aya tangkalna, harita buahan, harita asak, harita nyampeurkeun. Lain urang anu kudu metik, lain urang anu kudu naek kana jeruk mandarin. Hayang duren montong, hayang duren bawor, hayang duren contoh. Harita jani durena, harita buahan durena, harita asak durena, harita keneh durena nu nyampeurkeun ka jalma nu aya. Di surga mah daniyah. Kanikmatan surga teh daniyah. Ngadu kita dahareun. Ngasongkeun. Hayang naon bae. Mun tiap urang keur kieu bae. Lantaran di surga teh aya rekreasi sarua, seperti di dunia. Aya rekreasi sok saminggu sakali setiap Jumat eta Jumat rekreasina ahli surga. Ketika rekreasi eta ahli surga biasa ka basisir, terus ke pantai, kurang terus karena beberapa villa, villa, terus ke rumah-rumah pohon. Tak ahli surga ketika rekreasi ke villa, sementara di villa-villa surga teh aya pohon-pohon anu indah, satanggal kayu, anu bararangkus nu nikmat di tempatna, gerdaran niu dina akar kayu. Tak ahli surga ke rekreasi. Ayah manuk nyawara di luhur tangkal kayu. Cek kata ahli surga, doang nanggeuna ngakan daging manuk nu nyawara. Harita nyawara, harita ragan, harita asam jadi panggat laut. Jadi panggat manuk. Lalu di dunia kan kudu ditembak heula, di alam heula geus seunang tadi benci heula,
geus dibeujit dibersihan dicabukan buluna geus bersih ditumbah kemudian dibuat geus dibuat karena dipanggang lamun seuneu nak teu panggang eta asa di dunia di surga mah harita kagan raganda teh lain di sirah kali pengertian raganda teh atuh ngalayang ti luhurna teh bari dina sisihan dina nampan anu nampana teh nampana anu luar biasa indah nah nu nganterkeunana bidadari bari jeung sok beunah ya ieu teh daging manuk anu pake kahayang teh harita hayang harita datang butuh fuhadan buah-buahan surga kalian mata surga di surga dan orang-orang anu mempertahankan agama balasanana fi jannatin 'aliyah kutubuha dan ini pertahankan agama ulah sampai tak kemudian kita sirah anu geus pegat tina jasadna teh dipake main bola ditendang-tendang ku prajurit Romawi atas perintah Kaisar Romawi. Maka sampai boleh tak main bola, maka udah ditukerkeun ka salat asar kana main bola. Di mana muat maghrib, dur maghrib dengan balalu. Mulai main jam 2, salat asar ditukerkeun kana main bola. Batur mah sampai paragap diri, teninggalkeun agamana. Urang paninggalkeun salat. Tu gara-gara main bola. Ulah ditukerkeun da salat isya ku gaple. Ulah gaple teu sampai subuh salat isya encan. Atuh cenah usah percuma salat ge masih kena gaple mending kena salat. Sanajan bagi gaple. Tibanya bagi gaple nya bagi teu salat. Aya oh, pancina itu mah percuma, kayak ekstra masih kena dek judi mah urusan judi pribadina, urusan sholat kewajibanana. Bodoh cuma kemen terus tina main karena dek sholat ini belum malah bertemu modal. Terus sudah ditukar ke mana? Sudah baik kan? Produk jenang kuy. Kalau risai. Urang main kafe sudah sholat lah, mau sholat berjamaah. Kalau bukan lihat Omar Saura, Imam Saura, pan lumayan ayah berjamaah lihat deh. Kalau beres kalau lupa Omar Saura, Allah langsung Imam Saura. Bismillahirrahmanirrahim. Pas belum salam doa ya Allah itu sudah mereka minimal setengah jam turun tidak dapat kita ibadah ke Allah. Doa, ada usia. Ya Allah, mudah-mudahan ayeuna lamun mulai gaple ka bener ya Allah. Ulah seeta. Aing lieur duit geus beak. Ya mau umpat. Ulah ditukar-tukarkeun ka salat isya kana gaple ku alimu. Ulah ditukarkeun ka salat asar ditukarkeun kana main bola ku alimu. Salat heula tuh. Istirahat sholat lah. Ayat sabar. Lu iya 11, dia 11. Berjamaah kabeh sabar tadi 22. Ayo. Sama ka masjid ka di lapar udah tabrik ka di masjid. Sholat asar. Mulai jam 2 main, setelah 4 istirahat dulu. Asar. Lalu memang betul. Jero rame apa di masjid. Enaknya berjamaah. Itu gimana? Gila mana? Mantap. Soal maksiat mah soal masing-masing pribadi tapi soal ibadah adalah kewajiban. Kabeh di ayat konsekuensinya ibadah konsekuensinya dapat pahala, maksiat konsekuensinya dapat dosa. Ibadah pahala karituna surga, itu maksiat dosa karituna neraka. Lamun teu ditobatan asup surga ge nu ibadah lamun pahalana teu lembur. Asup neraka ge nu maksiat ku dosana lamun teu ditobatan. Sabude kumaha bae eta dosa aya ditobatan mah lembur. Aya tobatna heureun daplena. Aya tobatna heureun maksiatna.
Sebab memang benar pinara kalimah atau ku karsepnya di bongdoi di surga itu pusatnya benar ibadah teh pahala teh ngasupkeun ka surga lamun lembur pahalana lamun lembur gitu kan maksiat teh nyebulkeun dosa teh ngasupkeun neraka lamun teu ditobatan kumaha lamun ditobatan hapus dosana sadaya dosa ngomongkeun gede luar biasa sarua jeung 70 kali ngajinahan indung tah sakali ngomongkeun batur ieu aya tobat mah dihampura aya tobat teh kumaha eueuh ngomongkeunana sarajeun eta dosa ninggalkeun salat gede luar biasa geus teu aya bayanganna dosa ninggalkeun salat ku gede-gedena tapi ditobatan mah tetep dihampura ku Allah kumaha tobatna eueuh teu daekna ninggalkeunna tuluy saban waktu salat nu katinggalkeun kodoan cara kodoanana ulah eureun lantaran nu ditinggalkeun itu eureun gitu setiap aya kesempatan kodoan salat setiap waktu senggang luar daripada waktu kerja kodoan salat gitu sebab ulah dihitung ngodoanana sebab waktu ninggalkeun gitu ka itu gitu kan hewa ka batur tobat kumaha tobat tah hewa ka batur eta hewa antara Islam jeung Islam kahewaan bau gede dosana dibandingkeun jeung gapleh jujur baik kalau gak hewa, pahewaan itu kasih tolong. Kalau boleh kena pahewaan dosa. Mundi mending keren gak, keren pahewaan. Mundi. Kamu mending keren gak, keren pahewaan. Awan tibatan pahewaan. Dosa, udah kena pahewaan. Muslim dengan muslim pahewaan. Komo sampai ngomong tilu poe mah, pak amprok parepet-repet. Dosa tak gede jasa. Dihapura ku Allah lamun eueun pahewaanana kumaha damai aing sabenerna mah cangkeul curang teh kamari aing mangis sia aing kalah nyebut justru aing mangis aing kalah malingkeun muka cangkeul teu tah geus bari aing ampurannya eta jelema pahewaan cangkeul kan cangkeul nyieun setuk eta jelema pahewaan jelema pahewaan eta papanggih ge cangkeul lu ieu da kagang ieu pas aprok belok kan ieu belok kan ieu cangkeul ya pakan pas semua lu kan ieu tepengkol pakan itu bawa amprok pas amprok kan saudara tambah dia sebenarnya dia cangkeul mending teu da pahewaan gitu ini paling kali aing cangkeul itu aku lagu bayi pakai golok dong ancam dulu kan ya Allah. Kemudian anu katilu urang lanjutkeun. Anu katilu dicotot kedua salamet mempertahankan agamana. Anu katilu dikeluarkan dari tinasel ditanya deui kumaha sia nurutan batur sia mempertahankan agama siapa sia mengilu ka kami asup agama kami ceuk nu katilu adalah ulama hayang hidup keneh hayang hidup kena nurut baik ka kaisar. Itu hayang nanggung kaisar. Oh itu masih ya. Kami menjadikan bupati di Bogor Tengah. Umpama teh kami menjadikan raja, menjadikan pejabat di satu daerah, memberi bupati gitu, diberi wilayah. Siapa kali diberi wilayah menjadikan pejabat kan. Segala kebutuhan aja bakal jumponan kami. Naon dibutuhkeun ku aja prajuritna, dayana, istanana kebutuhan sehari bakal dicumpuran ke kami. Nu katilu mah nurut ka kaisar, nurut agama kaisar, jeung kaisar siap ngeun eta tetep cilaka ternyata. Tetep baik buktina. Nu mata ingat san ajeun urang keluar tina Islam ku sabab budak-budak kasarangan
dunia waktu payah mah tetap payah. Ingat. Sanajan urang mempertahankan agama Islam dalam kesusahan, ai Islam sampai amal tetap balasan surga. Tapi lamun gara-gara susah, gara-gara balangsa, urang nukerkeun agama, pindah agama contohnya. Sanajan beunghar di dunia waktu payah mah payah. Ingat. Dari ada geus payah. Dan dunia mah bakal ditinggalkeun. Nah, ieu contoh nu katilu sing kade. Jeung nu katilu wae pengalaman nuturkeun kaisar kumaha hayang kaisar. Siapa pindah ke agama kami? Jeung geus pindah ke agama kaisar kumaha ulah bakal dijadikeun pejabat di daerah wilayah. Kebutuhan aja bakal disempurna. Kebutuhan segala sesuatu bakal disempurna. Di istana aja. Ngecek patina teh aja ieu. Coba minta pembuktian kesetiaan anjeunna ka urang. Main ngaku pindah agama gua bohong ka urang yang salah betul mun di penjara. Gua bakal dulu bakal kabur. Di kumaha carana? Geus dibae. Lamun main daek maehan batuna tuh di penjara tuh. Berarti mana bener setia ka urang. Seolah pindah ka urang. Cek aja oh ya bener. Dibere itu diuji dulu. Cek aja lamun sia bener pindah ka agama kami. Daek dijadikeun raja di hiji wilayah. Maka buktikan ke anjir karena gimana raja ayah batu sial di jero panjang 20 nulis payah juga dicopot di hiji berarti tilu lo pakai SSR kan di jero coba payah batu sial di jero ya siap payah pula ayo bersih dicopot batu nak dulu di sel di keluar tebas usia ditebas jebret papisan sirahnya jeung badanna dipaehan ku batunya. Bener ceritanya ini bakal setia ka urang kek cepat teh raja ulah ngomong-ngomong dianggap dia setia. Kayak kieu raja manehna berjuang babarengan jeung batuna. Hirup dileutik babarengan jeung batuna, berjuang mempertahankan agamana sampai nyerang ka urang jeung batuna. Ari geus kieu manehna ku ari batuna dipaehan ku manehna. Berarti ieu jelema calang. Bapak tulan lagi dipaehan kumarehna. Berarti jelema carang. Jelema anu daek maehan bapak tulan mah dileutik bareng jeung baturna. Jadi prajurit bareng jeung baturna. Perang kalawan urang bareng jeung baturna. Ku ari dipaehan baturna kumarehna berarti calang di jelema. Ada kumaha bisa dipercaya? Komo urang dari baturna, gua mengkemeh maehan urang. Cek pati. Oh, nya patinya itu. Batur tadi kumaha dipaehan atau urang ke pemakai urang bakal dipaehan. Terus ieu kumaha? Kodaharan. Maehan babaturana ongkoh, pindah agama ongkoh di kodaran ongkoh. Gitu ya. Hati-hati. Hati-hati. Jadi kesalah kesimpulan ada sia nu salat nu tilok salat kabeh bakal paeh. Nu ibadah nu maksiat kabehnya bakal paeh. Kudu pertahankeun agamana kaon. Anu masrahkeun agamana kaon. Lain mah modal betul. Ieu teh gambaran bikin urang. Nu nurut jeung nu nurut ka Allah tetep waktuna maot mah. Maot. Ayeuna urang maot peninggalan keayaan nurut ka Allah apa dalam keadaan doraka ka Allah? Urang ieu maot ya urang maot hayang dalam keayaan bakti taat ibadah ka Allah apa maotna urang teh dalam keayaan maksiat takabur ka Allah. Ayo jawab. Keur ibadah ka Gusti, keur taat ka Gusti, ai maotna kiraha. Anu jawab teh jenderal maot. Jadi masing-masing sudah jawab. Teu apal kan? Rahasia kan? Maka tobatna ulah dirahasiakeun tidak didohirkeun di ayeuna eunna ka maksiat. Sebab maotna rahasia. Tobatna ulah dirahasiakeun, ulah ieu atuh ge kumaha aing tobatna. Gitu, lain urusan sia. Make rahasia. Nu rahasia mah naon? Tobatna geus didohirkeun di ayeuna, geus dijelaskeun. Kula ayo ieu cenah aing kesel. Aing main. Kesel. Mending didohirkeun gitu.
ulah ngaji ulah menikah. Ini ngaji batobat. Ini gitu. Jadi tadi tuh ini mancing. Asal jalan. Di kamar kan mancing segala. Asal jalan. Urusan mancing sama asal kayak bisa. Sering terang pulang asal. Wali memang ninggalkan sholat, yang mengatakan sholat lah. Urusan anak yang sholat dan lainnya. Menikah begitu. Ulah atau saya masalah tobat rumah ini. Rahasia, maaf rahasia. Tobat ini di luar kerjaan. Ciri nadohir kan mengira bergaul ngahiji babarengan jeung kudu sok daek ibadah ka Gusti Allah. Itu hiji cinta ka Rasulullah. Kadua ngagungkeun kana martabatna Rasulullah. Katilu kudu mempertahankeun agama dalam konteks kudu korek kana agama ulah barahan kana agama ngeun agama ajarkeun barahan kana mudah-mudahan yang manfaatnya kira mampu mengucapkan ada Allah wa lakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Bapak Merbot. Ini Bapak Merbot nih, alhamdulillah nih. Masuk YouTube. Masuk YouTube ya. Bapak Haji. Bur, masuk YouTube. Ya. Masuk YouTube. Siap. YouTube. Like, share dan komen. Ya. Hindari gapleh. Hah? Hindari gapleh. Gapleh hindari, tinggalkan. Ya. Nah, kan gapleh. Suka dulu. Kangen pending kangen udah gede. Kangen. Saya panggil udah kalau. Amar udah bilang kayak mampir kayak di sini. Saho, saho bae gapleh saho ge. Eureun. Ditanyakeun saha? Kuat. Sapsah sarua teh gapleh sapsah. Eureun. Awas tah. Oke. Oke, para hadirin muslimin muslimat, kontennya sementara ditutup. Tinggal like, share dan komen. Oke. Terima kasih.